udang sia nya disebut hudang-hudang edan sia sidawala pun adi sia nu pake agu teh gitu sia kasawarga teh ah sanes agu da abdi mah cing demi teuing agan abdi mah dan di piwarang hudangnya udang di sim abdi mah nurut cek sia lawan aing lamun bener-bener sia aya jaho ah ampun para lunting abdi kedah ngalawan kadunungan goblok ilmu naon sia ah tengah gaduh-gaduh di sim abdi mah ilmu agan hirup teu bodoh-bodoh acan cik sia kasawarga teh naon oh agan teh keung eta nepi hariwang abdi kasawarga sakieu we teh abdi magan naon laras agan bade nyarek ye yeah. hariwang inggih sakieu we teh abdi mah naon leuleus agan Ari akana naonan juragan Bima teh gede labuh kahanap aing ngampul lamun ngampul kabeh kudu ngampul dalangna kokodna 2 kurang ajar sidawari kumaha leuleus agan karasa Bim dengekeun ku maneh Bim hah cacak adina komo aing lanceukna hai sok rek kumaha geus kieu Mang Bima awas ya jebot awas awas kabeh di teuing Hela awas ya jebot biwirana kenyang poing nya sok hudang lewat tuman sia ngahina teuing sia ka aing teh abong kanu leutik gelut jeung aing nyahoina sok gelut hayo lulus aing dawala hah lulus tuangkeun atuh bina-bina teuing sok hayang nyaho dagor ku aing tuman lah bina-bina tuman bina bujur gede si teh bina-bina teuing awas ku aing mah rumasa aing dawala aing leh ulan rumasa aing leh reug-reug aing sare kasawarga aing kitu beuh reug-reug agan gigi mohon agan aya kitu mah aing pek ngarojong kumaha sia we oh kitu agan gigi nya aya kitu mah cageurkeun aing ulah please ulah cageurkeun aduh ampun dicageurkeun mah aing nu ripuh jangan dicageurkan ampun dawala cageurkeun aing dawala ulah goblok teh ulah euy aing nya atuh damang agan tersangka si dawala luar biasa lamun sia rek kasawarga pek kumasyangan aing ulah dibabawa moal agan hebat ilmu sia dawala semohon pun adi teh gandeng sia mah pek kumasya we aing rek balik saya agan cageurkeun anak aing sia ulan cageurkeun anak aing saya agan cepot pun aran sia ka ieu woi genut gelut jeung aing aduh itu awas aja bos sa naon awas naon mangalawankeun ka bapana dor yang aing hanya nepi ka kieu-kieu na pahlawan kaberangan ye nya hayangnya eta teh ilmu teh ti aing waduh sia bela naon sakali we wala sakali naon sakali we sakali naon aing hayang atuh juga si laing itu dipikasieun maksudna si laing nu nganjag
anu nyagerkeunana aing anu ngomongna anu tarik si lain jero hate bisa teu nya bisa iya beres beres ngan embung ulah kitu da wala aing sakali please da wala please dicium ulah sekali kayak diantar ku aing apel wala sekali please tuh aing tuh engke ku aing dia bawa live kena TikTok aduh sok atuh ya beres Gatot Kaca lamun bener-bener anjeun teu percaya kana ilmu aing tuh aing teu percaya bener iya dina waktu ayeuna Gatot Kaca bener maneh hayang cager hayang bener iya sok Gatot Kaca lamun hayang cager dina waktu ayeuna cager Gatot Kaca wey cager geura datangkeun ka Gatot Kaca cager Gatot Kaca cager atuh menilala teuing ampun wey tong lami teuing Gatot Kaca cager anjeun Gatot wey Gatot Kaca hebat luar biasa anjeun cepot eta ilmu aing atuh karasa nya luar biasa mun cepot tapi aing teu percaya cik lamun bener-bener maneh elmuna hari keneh cok aing leuleuskeun deui cik leuleuskeun deui nangtang maneh ka aing kasih Kang kurang ajar maneh nangtang ka aing hayang dileuleuskeun iya awas Gatot Kaca leuleus ayeuna maneh heuy kurang ajar leuleus teu ngarti aing maneh duh ampun leungeunna kokoreh iya ieu 5.000 leuleus kata wos eta ilmu aing sok hayangnya udang nya utah deui digaplok sia ku aing tenang udang siapa kerja udang hayang kami teuing sok sorangan cagerkeun nya udang Gatot Kaca udang cik cagerkeun deui aing bener hayang cager iya Gatot Kaca maneh kudu cager ayeuna cager Gatot Kaca wey cing ngarti atuh cager nah kosong molongpong cager udah naon ieu kumaha urusanna teuing atuh cagerkeun ku sorangan teu becus goblok sini sok pi kajauhan ge bisa bener ayo mana keur naon ngalatiwu si teh tiwu atah keneh kan mah balur ku gula Gatot Kaca hayang cager ya cager Gatot Kaca wes waduh luar biasa Maha Guru luar biasa hebat salira Maha Guru hebat salira atuna lain kita tadi cang atuh nyebut guru ka hamba atuh teh jadi hebat kaula palai ilmu hoyong ilmu kitu palai ilmu nama ya keud moal dikoretkeun komo kadunungan mah abdi moal koret rek dibikeun sapinuhna kanggo agan demi negara demi bangsa rela abdi nya tapikeun mikeun nya ilmu anu sakieu hadena ya teh leres nah maka jeung henteu dibikeun ku abdi waduh hebat Maha Guru leres cik kedah kumaha puasa teu kedah puasa tirakat teu kedah tirakat naon atuh pokona mah hiji we kudu panjang emutan panjang ingetan sumuhun babari apa nah sabab ieu teh aya jajampeanana leres kaula boga ajar sabta pangrungu kaula babari apa sok atuh geura amat heula sabta pangrungu tolong sakitu ya sabta panghegar tulungan nabi sok naon aya jajampeanana kumaha kita sakali kudu apanya ya
ngareng hapeula. Tarik napas panjang. Tarik. Pas. Lempar. Wir yang dog jang wir yang dog jang cuman ini kencarkeun leuleus sakitu sok cobaan ka abdi nya ho kasaha sok ka abdi Ya siap. Ngareng hapeula. sok Tarik. Pas. Wir yang dog jang wir yang dog jang cuman ini kencarkeun leuleus Allah edan Buset. Gusti luar biasa maha guru aduh Kangjeng Rama lamun ningali atoheun kalau boga ilmu wir yang luar biasa alah agan leuleus agan cageurkeun kumanya geurkeun wir yang deui ya beres terang ngareng hapeula nya sok Tarik. Pas. wir yang dog jang wir yang cuman ini kencarkeun cager waduh walah luar biasa maha guru ilmu nepi ka kieu-kieuna kade eta ilmu ulah dipake teu baleg komo dipake ka awewe mah ulah pisan moal hama guru kaula mah teu beuki awewe berarti beuki lalaki henteu ulah beuki lalaki gaena mah geuning balik teh penjara teh aya mah diagung-agung jelema teh geus ararane jiga pahlawan balik teh ieu teh penjara teh dikalungan bunga segala rupa eta anu korbanna menyeri teh hatena mah heueuh teu malalikir jelema nya kadinya jelema salah teh di urang mah diagung-agung ngomong naon henteu nya tapi kaula tetep percaya ieu teh bener ilmu teh sakali deui atuh si kayaknya ho Tarik. Pas. wir yang dog jang cuman ini kencarkeun leuleus Allah hebat luar biasa maha guru hebat cageurkeun deui wir yang deui teu kedah datus 3 kali kok sae mangga lamun kitu carana mah rupina ye ilmu bakal dipake ku kaula nya kade ulah dipake teu bener mun aya musuh nu gagah kakara pake musuh nu ieu mah iya sae cageurkeun deui iya beres tenang luar biasa maha guru hebat tah kitu atuh ish naon nada kaula macan nyebut cager paingan leuleus keneh atuh aduh anjir poho aing si mana nyebut cager ka aing luar biasa cager maha guru dah gitu luar biasa sok ayeuna magan geura muli ka mana ka Astina kamar tariagan menjadi ka Astina wah sae mangga tapi kaula sadokeun teu abdi teh sono jiga geura balik omat eta ilmu lamun musuh biasa mah tong dipake lamun aya musuh anu berat pisan kakara pake iya siap mangga dijajab atuh ka sawarga urang sawarga urang leuleuskeun ku kaula entong teu kedah urang sawarga mah ku abdi we sae mangga permios kaula bagja boga aji wir ya wir saya mangga permios Naon akal. Allahu Akbar numur beng alam aing mah lain aya hayang musuh mangan kabayang lamun aya musuh berat gatot-gatot yo aing mah gelut aing mah lajo heeh alah ajang jiganya teh dewek sampelak ka pejabat Akang. padahal dibalikeun ku aing biasana pejabat ngaheureuyan rakyat aya mah rakyat ngaheureuyan pejabat hayang nyaho rakyat ngaheureuyan pejabat Kumaha Kang? dina mangsa kampanye pan pejabat loba nu mere duit aya nyolok henteu geuning teh ngaheureuyan da geus arapaleun nama rakyat teh
wong gendeng sia ora ana ingkang bakal mutusaken jiwaragahan di kakajabahingsun paehan kowe Jang Kang. aduh hareupan ge euy Ada ya Kang. Semaka betu we bot di mana sia neme witi sawarga guys balik di sawarga sumuhun geus naon nagih bawa korma jadi itu pokoknya magan pokoknya malah luar biasa we rame agan itu teh ieu teh sagan ieu dek kajajah negara Amarta bot oh kurang ajar ish gini aya agan is iya maha guru coba punten dipayun calikna maha guru sawiya cekap di raos is kalau teu raos sawiya ya saya bangga punten ka penggeran mangga naon tot henteu apa kene ilmu wir yang wir sumuhun apa lah tuh kade aya anu enteng mentong dipake moal tenang we naon sagarang urang rewosan ngomongin aing henteu agan teu kurang ajar sautang pati barapati hutang urang ti badak maju sabe mah di podaran wae kurang ajar hutang pati barapati hutang urang bayang urang ajak kaket bacot pin datang wah geus beunang eta geus beunang eta geus waktuna ayeuna Amarta dihancurkeun kesenian naon ari ieu nya agan gua abdi agan gua abdi mah guru mah calik-calik we Uyos suka ulah ish ieu mah bagian abdi Uyos bagian abdi oh saya mah punten mangga permios apa kene wir yang wir tenang ya kadi sia kafir kasaha maneh Yahudi sitara salat sitara zakat sitara jumaahan nyawa ti mana aing terjemahan nyanyaho nyawa ti mana ning eueuh di masjid aing ya dengekeun ku sia masjid sia di mana aing demen ni teh nyaho wah pokona mah anu eueuh di masjid aing berarti teh eta bid'ah Allahu akbar Gusti ieu agama teh ieu jadi kieu agama teh euy nyebut Allahu akbar teh urang teh jadi sieun lain sieun ku Allah tapi sieun ku manehna we ning kadang-kadang nyebut Allahu akbar bari nonyok batur heeh dah montong dakwah hareupeun aing samanya dakwah make iket tuh coba bukan make kopea aduh kurang ajar gelut saja aing dor agak eta irung dipikaletik kitu ampun Aisyah kumaha eta teu eungap irung sagede kitu jeung tibatan sia eta irung ngagorowong jiga hong kitu olok oksigen sia teh teu nyeri haten teu anjing aduh huntu hiji sia teh permen lain beungeut beureum anjing ditingali beungeut sia jiga cangcut anjing bae aing jiga cangcut sia jiga eusi cangcut hah kan bae aing jiga cangcut sia jiga eusi cangcut si cangcut mah kanyut anjing atuh tah eta waduh kurang ajar daguan ku aing di mana di Ciledug urang jogo aja aing di dinya tapi saacana jogo urang ngabubur heula di dinya deung Mang Haji Kulung ngabubur di dinya dor iya beres pangbayarkeun aing heeh iya beres aing mah kabita gelut aing mah hayang nempo dundungan aing mah
apa moal ka aing? Hah? Hutang pati pada pati hutang berarti pada di podalan kau ibu. Sia rek balik apa moal? Moal bisa saatana sia talukai. Raden Gatot Kaca tiluhur nyata ningali ingkang Rama. Punten Kang Jelema. Rek Gatot, sakedap. Metereh we. Metereh naon? Bagian kaula. Sok. Rek balik apa moal? Naon balik? Sia rek taluk apa moal? Punten. Nista Maja Utama. Rasakeun pempalasan ti aing. Naon? Awas. Tinggal Kang Jelema. Salina bakal kataji. Naon Gatot? Tinggal we. Tarik. Duh, jangan teli. Dudungan aing keur medeng. Yo. Wir yang, wir yang. Dog jang, dog jang. Wir yang, dog jang. Kemana ini? Mencar. Lulus. Banget tinggal. Naon sedat? Naon teh? Naon teu lulus? Buah salah. Wir yang. Dog jang. Kemana ini? Mencar. Lulus atuh. Aisyana naonan tot. Kabina-bina teuing Aisyana naonan wir. Sia teh. Anjir. Edan geuning Panawa teh garelo kabeh. Kurang ajar ampun. Hariwang anak aing Kresna. Anak aing tulungan si Gatot Kresna gelo si Kresna. Iya. Alah, anjir. Wir yang domah ini kencan lulus ngajedog wae. Aduh nyapu udah ku aing ditipu. Alah, tapi buktina ning kala labur musuh tuh. Disangka gelo beureun. Alah. Dia guru SD, guru TK, kurang ajar si aing dipitnah majarkeun aing gelo gara-gara sia guru, kadia guru ebel, kurang ajar si pangeran kodok, bener-bener seuing sia. Astra jinga dibeberi ku Gatot Kaca duka kumaha kajadianana. Duka kumaha nasibna Astra jinga dibeberi ku Gatot Kaca. Panginten ke urang ada mah di lakona itu kayaanana.